Buru geus asak encan. Asak, Ah, asak, asak. Ieu ieu geus pompengna ah. Buru atuh ah ada orang bareng ah ngeunah. Tuh di asak. Si Ici ka mana teh, Mak? Kan ka dieu meureun. Oh. Wah, tadi ge paling ge mah keur naon cenah. Oh, buru aduh ah. Urang daharna ah. Lu masak kenana atuh ah ka dieu manten ah. Resep ningali nu keur paranen tuh loba manuk kuncang kancering kuncang kancering. Ih, bener naon cenah teh mak teh euy. Siga keur eta keur makan mewah sigana teh. Dah samperkeun ah. Oi, asik euy, keur ngemih nih. Ternyata keur nyieun nasi kebuli. Buka dieu manten. Heuh, pancen asak aing teh teh. Wih, maka saos atuh jeung kecap. Hayang teu. Nya hayang atuh saeutik ngasaan. Di datang-datang hayang. Heueuh atuh Ban ngasaan ieu ah. Kalau sama we nu bager, mau masuk bager dah. Ayo, Mak. Yeuh, rek wae. Dengan mama teh di saosan. Olo olo tingganan. Ngerah Ngeunah. ngeunah ya. Ngeunah sok. Pas ngerah ngeunah di saosan meureunnan digurih. Sawerang mama eh. Beuting cai. Mana ah puguh sedeng. Coba ningali nu eta. Asem eta mah. Kak buru. Eta mah haseum sih kan keur nyiram. Ieu cawerang eta haseum eh. Atuh buru betah buru nya sia buru. Hayang henteu Hayang ieu teh buru teh. Anu mana kop bae sok atuh nu ieu. Cawerang gitu cai we sakula eta mah. Buru. Mas deui. Coba Eh, segar ieu mah. Ih, hese garpu teh kieu di. Heueuh nya ningan loba teh cai teh. Heeh, sehingga eta barabai kieu eh. Naon atuh bumbuna eueuh ning. Ngasem kieu ieu. Geus seger. Ayo. Coba ieu. Nah, yang ditu biar ningali nu panen mie resep kitu nya tingali itu ih. Manu Milu atuh buat dibuat ayo milu. Teu bisa euy aing mah yang milunya menang-menang pare nang diajakan beas. mah daek mama euy. Nya. Heueuh tuh mama daek mun diajakan mah daek tuh. Menang-menang beas jadi pare di beasnya pare nang 5 kilo ge nya. Pas heueuh wae. Daek. Teh, aduh, nyeri hati. Cenah, aduh Allah ti peuting mah. Heueuh padahal ngomongnya lamun bisa mah eta teu bisa nanti sieun kitu sieun nyeri cangkeng nyeri tuur. Ah diajakan mah daek lumayan atuh alhamdulillah. Diajakan mah nyecangkeng ge boga beas merejang da taun. Milu atuh jiga tukang teh mami tuh terlalu bakene tuh cenah arit. Ya belah ke lah batu mah nyeuneu teh nyeuneu sok buru tah. Sok buru. Iya teh cengek awas nyeri beuteung ke dang cengek hiji guluntungan Mana atuh kat empuh cengekan oge ah. Naonna uwa sama cai na teh. Eh, jiga kulah matakan. Buru buru buru. Buru. Siga kulah nu eueuh laukan. Cengek cengek guluntungan kitu ih. Ih. Pas kayak kepeting nyeri beuteung hayang ka cai tengah peuting. Ayo atuh arek mah. Lado. Hah? Di dahar be kolot. Heuh san. Eh menikmat pokokna. Lada ge. Rada mendingan mah. Tadi mah tiis pisan tadi mah. Uyuh uyah uh naon aing mah. Nyewa kerupuk maneh? Teu teu mawa. Ya, aing rugi atuh. Meuli atuh meuli heula jig ah ini. Eh, ogah ah hidigna jauh. Gue saya pan eta buru lah. Atuh Kaburu buru, hujan tah, hayo buru, tah. hayo. Hayo atuh tah buru duaneun. Oh, hayo mah hayo buru gae. Ah. Loba tuh buru. Babek mah. Sok pura-pura nya ayeuna naon teh. Tadi asik nanya. Heeh ngomong abana maksudna kurang ieu kitu kurang mantep teh make saus jeung cengek jeung kecap mah. Mana atuh pikasih terakhirna. Tuh. Wow, surut, surut. Udah ini. Ini eta mah rada atah keneh mina eh. Atuh buru. Nu warga China mah. Ngasaan. Bagus mah ku senok. Kang kieu teh pamari ka kolot teh teu sopan. Aku mah ku senok, ieu mau diuyup. Sendokna eueuh disakalan. Itu. Gantian gantian. Embung ah. Abe dike jeung mihna tuh gantian. Nah kalau nya mah masih pundung, sok pundung kata mah kata mah. Geus digantian eta. Ya ngopi heula, ngopi heula. Awas dipegat engke. Dae. Ah. Nomor resep China da. Ieu mah daang eta, peminta ka dia. Malah. Asem. Lain. Nanti sieun teu wareg eta teh. Heeh. Yo. Jadi mantap si Nyai. Ih, tak moal aing. Yo. Eta mah lain. Apa cita apa cita apa cita? Mana itu? Banyak geuning. Kayak gendah-gendahna cenah. Ya ampun. Ngeunah-ngeunahna daang. Ih, keluar. Ulah gehan tadi ah. Ada mic sepan cau. Ngap euy. Naman ku ya tuh arek mah. Ngomong ah. Cau naon ieu teh? Cau nangka. Nangka. Ulah ku nangka kieu. Cau nangka. Ini mah cau bentukna ge siga teh siga nangka. Heeh, cau. Mang nangka asem, nangka manis beureunan. Eh, tingali we rasaan. Tuna ka tukang si emak bisa hayangeun. Aya mah tuh cuci bangetna. Cuci banget eh. Ur mah hayang cuci banget ka dieu. Ah, nu leutik we geus ah. Oh, sagala hayang. Deui. Eh ku aing teka dulu deui. Tasna boha ah di dieu aya ata. Gitu Lemutna mere teh rajaun ka kolot teh. Doraka sia kolot teh. Dahar dahar. Aing teh cuci banget ieu teh aing teh. Cuci banget mah tuh aya sabun cuci banget mah lain pon kitu. Cuci banget teh. Waktu mah cuci mulut ieu mah cuci banget. Wareg beres mangga we deui nya. Hei, Amin. SMP udah makan pulang. Dan beak dan si Nyai buru beakeun heula. Hei. Ayo kitu. Wareg ah balik ka dieu heula.